Lamun hayang senang hirup di dunya pek cing pinter-pinter barang bere ka batur. Gedean barang bere ka batur teh nya. Mode di masjid ngeusian kenceleng teh ulah 1000 wae boga duit mah. 1000 2000 ngeusian teh nya cing gede 100.000 cing aya peningkatan nabung urang keur di akhirat teh. Lamun hayang senang hirup di dunya pek cing pinter-pinter barang bere ka batur. Gedean barang bere ka batur teh nya. Mode di masjid ngeusian kenceleng teh ulah 1000 wae boga duit mah. 1000 2000 ngeusian teh nya cing gede 100.000 cing aya peningkatan nabung urang keur di akhirat teh. Lamun hayang senang hirup di dunya pek cing pinter-pinter barang bere ka batur. Gedean barang bere ka batur teh nya. Mode di masjid ngeusian kenceleng teh ulah 1000 wae boga duit mah. 1000 2000 ngeusian teh nya cing gede 100.000 cing aya peningkatan nabung urang keur di akhirat teh. Lamun hayang senang hirup di dunya pek cing pinter-pinter barang bere ka batur. Gedean barang bere ka batur teh nya. Mode di masjid ngeusian kenceleng teh ulah 1000 wae boga duit mah. 1000 2000 ngeusian teh nya cing gede 100.000 cing aya peningkatan nabung urang keur di akhirat teh. Lamun hayang senang hirup di dunya pek cing pinter-pinter barang bere ka batur. Gedean barang bere ka batur teh nya. Mode di masjid ngeusian kenceleng teh ulah 1000 wae boga duit mah. 1000 2000 ngeusian teh nya cing gede 100.000 cing aya peningkatan nabung urang keur di akhirat teh.